Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti radhiyallahu anhu anu katelahna dengan sebutan Imam Suyuti. Beliau adalah seorang ulama anu terkenal pada abad ke-15 di Kairo, Mesir. Beliau dilahirkan sekitar tahun 848 Hijriah. Sareng beliau wafat pada waktu sahur, tepatna dina malam Jumat kaping 17 Jumadil Ula tahun 811 Hijriah. Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti adalah seorang ulama anu sangat terkenal, bahkan beliau termasuk salah satu waliullah anu dipasihan ilmu ku Allah Subhanahu wa ta'ala sangat luas bagaikan lautan ilmu, sehingga beliau banyak melahirkan kitab-kitab anu sangat penting anu alhamdulillah dugi ka ayeuna eta kitab teh banyak dipelajari di berbagai pesantren. Dina kitab Kasbud Dunun karangan Haji Khalifah rahimahullahu ta'ala dijelaskan dina eta kitab bahwa kitab-kitab anu dikarang ku Imam Suyuti jumlahna 540 kitab. Masya Allah. Dina kitab An-Nurus Safir an Akhbaril Qurnil Ashir anu dikarang ku Syekh As-Sayyid Abdul Qadir bin Abdullah Al-Idrus, beliau nyarioskeun bahwa jumlah kitab anu dikarang ku Imam Suyuti jumlahna 600. Sedangkan nemutkeun Sayyid Muhammad Abdul Hayy Al-Qattani jumlah seluruh karya Imam As-Suyuti jumlahna aya 804 kitab. Masya Allah, 804 kitab. Urang memaca sakitab oge tanggal tamatna, ya Allah. Eta lamun lain karomah moal mungkin bisa seperti itu. Salah satu kitab karangan beliau anu paling populer nyaeta Tafsir Jalalain. Tafsir Jalalain. Kitab tafsir ieu teh ngarupakeun kitab tafsir anu dikenal sareng diajarkeun di seluruh kawasan dunia Islam. Sebab ieu tafsirna sedang kandal deing teu ipis deing teu mejehna lah. Tapi ieu kitab teh dikarangna sanes ku Imam Suyuti hungkul, tapi ku dua orang, nyaeta Imam Jalaluddin Al-Mahalli sareng Imam Jalaluddin As-Suyuti rahimahumullahu ta'ala. Selain di tafsir Jalalain, oge beliau terkenal dengan tafsirna Durul Mansur fi Tafsir bil Ma'thur. Kitab ieu sangat kandal, jumlahna sekitar aya 16 jilid. Eta ringkasan tina tafsir anu leuwih gede deui ngaranna Tafsir Tarjumanul Quran. Aduh, urang geus teu rauh kitabna ge. Ya Allah, hebat eta karangan ulama baheula. Oke, salah satu karangan beliau nyaeta kitab anu mangrupikeun kumpulan hadis-hadis nyaeta Lubabul Hadis anu insyaallah bade diaoskeun. Insyaallah mudah-mudahan we sim kuringna sehat sareng selalu aya waktu jeung aya kadaek deui. Kadang-kadang lamun datang kedul teh hese pananti. Nah, jadi samemeh maoskeun kitab Lubabul Hadis minimal orang mengenal heula profil pengarangna.
Imam Jalaluddin As-Suyuti rahimahullahu ta'ala, beliau adalah seorang yang sangat gigih dalam mencari ilmu, meskipun beliau waktu alitna hidup sebagai yatim. Ku gigih-gigihna beliau mencari ilmu sehingga yuswana sebelum menginjak 8 tahun beliau parantos apal Al-Quran. Memeh 8 tahun geus apal Al-Quran batur mah euy. Ieu urang arek nincak 40, arek nincak 50 can apal juz amma acan. Aduh, Masya Allah, urang mah geus leuheung keneh lah bisa keneh maca Al-Quran ge zaman ayeuna mah. Daripada ngaku Islam teu bisa maca Al-Quran acan. Selain terkenal dengan keluhuran ilmuna, bisa dibuktikan melalui kitab-kitab karanganana, beliau oge terkenal dengan ketekunanana beribadah ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan beliau terkenal sangat juhud, ngajauhan karena urusan-urusan dunia. Padahal mah para pemimpin jeung jelema-jelema kaya pada waktu beliau hidup sering ngadongkapan beliau ke rumahna. Loba nu mere harta, loba nu mere duit, tapi beliau menolakna. Malahan pernah suatu ketika aya seseorang anu masihan budak hamba berikut artos sebanyak 1000 dinar. Akan tetapi ku beliau semuana ditolak. Saur Imam Suyuti, kajalma anu masihan artos 1000 dinar teh nyarios kieu. Ih, sawios atuh anjeun teu kudu repot-repot mawa hadiah anu sakieu lobana. Teu kudu riweuh rek datang ka kaula mah teu kudu mawa duit. Sebab Allah Subhanahu wa ta'ala parantos nganugerahkeun ka kaula begitu banyak hadiah. Ya Allah, lamun urang kadatangan jelema bari mawa duit, pasti urang ge bakal ngomong sawios teu kedah dicandak deui pios jang abdi we sadayana. Eta masih wayu teh sakitu mah. Ya Allah, etalah ulama-ulama anu geus mencapai derajat kewalian mah teu beukieun di bere dunia teh. Beda jeung ustad nu karak nongtot mah ngan nyieunnan proposal we kadutu ka dieu bari teu hasil-hasil. Selain embungeun di pasihan harta, beliau oge embungeun bertemu sareng pemimpin teh embungeun. Diundang sababaraha kali ku presiden, ku pejabat, ku gubernur, ih embung we. Teu hayang ulin jeung nu kitu. Sieun ka babawa. Hihi. Nepi ka pernah aya naros ka beliau, wahai Syekh, naha sih make alim papendak sareng para pemimpin, padahal kan ulama-ulama nu baheula ge sering mendatangi pemimpin. Sok gaul aya nu daekeun ulama nu gaul jeung pemimpin, nah hari anjeun mah embung. Kemudian Imam Suyuti menjawab, nuturkeun ulama salaf anu teu daek ngadatangan para pejabat eta lebih menyelamatkan agama seorang muslim. Lain karena ijid embung papanggih jeung pemimpin teh, lain ijid embung papanggih jeung pejabat teh, tapi untuk menyelamatkan agama muslim bisi kababawa teu ecreug. Komo di zaman ayeuna mah loba pejabat anu teu ecreug, dibere duit ku pejabat bisi duitna meunang korupsi. Eta maksudna. Kusabab kitulah beliau mengarang satu buah judul kitab anu judulna Marwahul Asatin fi adami taraddudi ala salatin. Nyaeta sebuah kitab anu ngajelaskeun riwayat-riwayat ulama salaf supaya ulah mineng teuing ngadatangan para pejabat.
malahan dina muqaddimah kitab Al-Asbah wan Nadhair beliau nyarioskeun hum warasatul anbiya wa yuhtada kanujumis sama. Ari para ulama teh eta teh warisan para anbiya sareng petunjuk-petunjuk para ulama bagaikan bintang di langit. Wahumul muluk, apakah para ulama sebagai raja? Lah, bukan. Ulama bukan sebagai raja, bal muluku tahta aqdamihim, akan tetapi para raja-raja harus tunduk di bawah perintah para ulama. Wa fi tasarifi aqwalihim wa aqlamihim, sareng para pejabat harus tunduk karena perkataan sareng tulisan para ulama. Itu kuduna mah para pejabat teh, para pemimpin teh patuh ka ulama, lain ulama patuh ka pejabat. Hehe. Kuluhur-luhurna akhlak beliau sareng kurajin-rajinna ibadah beliau, sehingga dicarioskeun dina kitab Kawakibus Sayrah anu dikarang ku Syekh Najmuddin Al-Ghazi. Hiji waktos Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala mimpi papendak sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dina eta mimpi teh beliau naroskeun tentang beberapa hadis ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina eta impenan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanggil Imam Suyuti dengan sebutan Syekhus Sunnah, guru atau ahli sunnahna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Selain beliau pernah bertemu sareng Rasulullah melalui mimpi, tapi beliau oge pernah bertemu sareng Kanjeng Nabi dalam keadaan normal, lain mimpi, nyata bertemu sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakumaha anu dikisahkeun ku Syekh Abdul Qadir As-Sadili, Imam Suyuti pernah bercerita bahwa beliau pernah ningali langsung ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teras Imam Suyuti naroskeun ka Rasulullah, wahai Rasulullah, naha abdi termasuk penghuni surga apa henteu? Saur Rasulullah, sumuhun anjeun termasuk salah satu penghuni surga. Kemudian Imam Suyuti naros deui, ya Rasulullah, naha abdi bakal masuk surga, disiksa heula atawa moal? Kemudian saur Rasulullah, etalah anu bakal ku anjeun didapatkeun. Artina saur Kanjeng Nabi, Imam Suyuti masuk surga moal disiksa heula, masuk surga tanpa hisab. Masya Allah, mudah-mudahan we urang sing kabagian kabarokahanana sareng karomahna ti beliau sareng kenging syafaatul uzma ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Suyuti papendak sareng Kanjeng Nabi bukan hanya sekali dua kali, tapi suatu ketika Syekh Abdul Qadir As-Sadili pernah naros ka Imam Suyuti, wahai Syekh, anjeun sabaraha kali pernah papendak sareng Rasulullah dalam keadaan henteu sare, maksudna nyata? Saur Imam Suyuti, kaula pernah papendak sareng Kanjeng Nabi dalam keadaan sadar lebih di 70 kali. Begitu seringna beliau papendak sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumatak ku sering-seringna beliau bertemu sareng Kanjeng Nabi baik dalam keadaan mimpi maupun sadar. Beliau menulis kitab anu judulna Tanwirul Halak fi imkani ru'yatin nabi wal malak. Besi kitab eta terdapat oge dina kitab Al-Hawi lil Fatawi
anu mana eta kitab teh berisi tentang jawaban-jawaban kemungkinan melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan sadar maupun mimpi. Sekaligus dina eta kitab beliau membantah pernyataan pendapat orang-orang anu teu percaya bisa bertemu sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik maupun mimpi, baik melalui mimpi ataupun secara langsung dalam keadaan sadar. Etalah sekelumit tentang kisah Imam Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti anu dipasihan anugerah ku Allah Subhanahu wa taala begitu banyak berupa ilmu, berupa amal ibadah, bahkan beliau anu sangat istimewa biasa berkali-kali bertemu sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padahal beda zaman. Etalah mukjizat Rasulullah bisa menemui kapanpun umatna anu bener-bener sungguh-sungguh na ibadah. Oge etalah karomahna para waliullah anu dipasihkeun ku Allah ka para waliullah sehingga bisa bertemu sareng Kangjeng Nabi na iraha wae sareng di mana wae. Atuh kunaon cenah urang teu pernah ngimpi sareng Kangjeng Nabi? Mungkin urang mah terlalu banyak dosa sehingga urang terhalang begitu jauh, terhalang begitu banyak sareng Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi mudah-mudahan we ku dibacakeun riwayat orang-orang soleh, ku dibacakeun kisah-kisah para waliullah, urang sadayana sing kabawa mulia kumarantena. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Karomah beliau bukan hanya dibuktikan melalui karya-karyana anu begitu banyak, bahkan dicarioskeun suatu ketika beliau ngajak khodamna, ngajak pembantuna ke Mekah. Ke Mekahna unik. Saur Imam Suyuti ka khodamna nyarios kieu, wahai khodam, pembantu, urang ke Mekah ya. Urang salat asar di Mekah, bosen lah salat di dieu wae. Urang sakali-kali salat di Mekah. Saur khodamna teh apan jauh saya ke Mekah teh. Urang moal kaburu salat asar na oge. Ya. Saur Imam Suyuti tong loba carita. Ayeuna mah geus syaratna hiji anjeun ulah bebeja ka saha wae sebelum kaula maot. Dua, syaratna anjeun kudu peureum terus nyekel kana panangan kaula. Begitu ieu khodamna nyepeng kana panangan Imam Suyuti, terus Imam Suyuti ngajak setengah lompat ka khodam. Sok kana urang lompat. Berebet lompat kira-kira 27 lengkah. Karena ke 27 lengkah lompat sari Imam Suyuti geus aya mah tepi ka Mekah. Begitu dibuka socana ieu khodam Imam Suyuti beneran geus aya di Mekah deui wae. Karena ke 27 lengkah doang. Masya Allah. Padahal tempat tinggal nanti Mesir ke Mekah jauh atuh. Tapi bisa ditempuh ke 27 lengkah. Masya Allah. Metakan yoi mun hayang-hayang ting ka Mekah ke malam Jumat datang ka imah. Ceklan leungeun urang. Beureum lompat tong 27 lengkah lah loba teuing. 10 lengkah we. Lompat urang insyaallah. Bakal tikusruk ya kejadian. Ya Allah ya Rabbi, etalah lamun cerita tentang keunikan para waliullah sakurang-kurang nama urang teu kaharti ku akal. Tapi etalah kehendak Allah anu hoyongeun masihan keunikan ka para waliullah berupa karomah. Mudah-mudahan urang sadayana sing diaku murid ku beliau-beliau. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wallahu a'lamu bishawab.